Tiiskeun hate. Tiis hate, tiis pikiran meureun di saung mah euweuh sasaha euweuh nu ngaganggu. Cek uling ka si Ijah. Curigaan we jeung si Edi. Ah, boro-boro tenang hate jeung pikiran. Kalakah pusing nu aya. Nama salaki gawe di pabrik, aing ka kebon kurang-kurang sorangan we ah ka kebon heula bari neang cau. Kelas sepatu bot ah. Sugan cau euweuh nu madok ieu ge. Ah, heula ieu ah. Kebon heula bisi kaburu hujan euy. Neang cau bisa aya nu madok ieu. Aya ieu cau aya nu madok. Ah, ka kebon ah bari ngebor cengek soalna ayeuna zaman kekeringan. Bari dek nyiar cau ah, aing mah mangpeung euweuh nu maok. Main nu maok macam-macam ku aing baledog ku ieu. Bari nyantai we atuh di kebon mah ah. Sugan gogoleran heula atuh. Geunaheun meureun tiis jiga nama di kebon teh. Sugan we geunah pikiran meureun cicing di saung mah. Sugan we manggih-manggih cau, manggih-manggih naon we aya hui, ku aing mah didahar hui oge lah. Rek hui, rek sampe. Jauh di imah mah kakararu. Aduh ka si Ijah, pasti diomelan. Mending cicing di saung aing mah. Geunah. Tiis seuli herang panon teh bener-bener lah. Tuh, aya rambutan, tapi can ayaan euy rambutanana. Aya hui alaun, aya tangkal sampe, aya cau tuh. Sugan we aya cau asak di dinya. Sugan we Mang Edi naon teh nyimpen cau asak di dinya. Nah, keingetan ka urang teh kamari mah cenah mah rek ngala cau. Alah, sia heueuh. Aya cau euy. Alah, beneran aya cau. Bener aing mah. Mang Edi bener setiana teh euy. Nyimpen cau jang urang ieu mah bener. Baik ah petot-petot kieu ge ngeunah. Yang penting mah asak. Bener eta Mang Edi setia ke urang. Aduh, jeung murah sagala ah. Nyahoan karesep urang cau. Da nge-WA oge. Hideung we eta Mang Edi. Deuh ngeunah. Di aman euweuh nya ieu teh. Si ai si Ijah we. Ah, ngeunah aing ngopi heula cau we ah. Sok sieun we keur kieu teh keur ngeunah-ngeunah torojol si Ijah. Wah, aing mah. Dibahayaeun deui aing mah moal tenang pikiran ye. Euy. Pagawean teh meuni bangga kieu geuningan euy ah. Aing mah rek ka saung heula ah. Nyimpen heula ieu rangsel jeung ieu kaleng. Bararanga pigawean ge geuningan euy. Ditu heula ah nyimpen heula ieu ye. Nyimpen heula ieu rangsel jeung kaleng. Ari sia keur naon eta di dinya goblok. Nah, mana datang-datang jauh ngamuk segala. Eta sia naon? Jiga ngalebok cau eta, jiga cau salaki aing. Salaki aing nya. Datang-datang aing mah teu nyaranaha. Atuh udah, jiga cau aing ya mah. Naon dirasa? Ya teh cau teh dianti-anti ku aing teh diala sia teh neneng. Urang teh teh ti Mang Edi. Ah, goblok sia. Salah aing mah salah ngomong ah. Ti Mang Edi, ti Mang Edi sia.